Lan, Oi. beber-beberkeun ngarasa rek garing euy. Oh iya. Heeh, sagunukeun isuk ngarah ka duruk. Pokoknya beber-beberkeun tapi sagunukeun. Oh, Atuh lieur kana huluna ge. Sagunukeun, sagunukeun. Ngarah di duruk isuk. Oi, dewek ah kumaha heula Lan. Oh, oh. Duh, anjir. Ieu ningali cai nepi ka euy kabita kieu. Bulan puasa kieu mah. Duh, ayo kokot bari tereh lebaran di euy. Duh, aing ngaromeheun kalah pindah kana kokot. Lan, isuk mah euy. Omekeun tong cenah ka dieu cai euy. Oh, Ji euy. Isuk ke lah capek. Geus, geus heula euy ah. Balung se puasa eureun heula. Oh. Lan, geus euy istirahat heula euy. Capek bulan puasa kieu mah euy. Heuh, enam Ji euy. Ayo buru. Sarua euy. Lungse kieu euy. Duh. Hah, di dieu sejuk ieu. Nen atuh, buru. Hah? Iya di dieu eureun lah. Oh, di dieu ngiwan heula atuh sing da panas euy. Mangsa ieu urang karek kareret ieu. Oh, atuh euy sa ieu we supaya ieu iuh. Da tadi mah panas pisan atuh. Kog nu onyoh nyen saung teh mah nyok ieu. Oh, udah siana eueuh atuh. Engke mah aya di sia heuh nyieun nu alus. Heuh, urang teh kemari teh euy mariksa heula budak duh. Kumaha budak siling cager euy. Heuh, cager Ji alhamdulillah teh sakara-kara adi geus diperiksa mah heuh KRS lah jongjon. Oh, syukur we dewek jadi moal inget wae euy. Oh, dewek teh inget wae Lan euy. Ingat itu haji nah wah mau nolak atuh ka imah. Oh, atuh da euy geus taraweh teh sia teh da tunuh aing teh. Nah, aya geus Jeung eungap jeung naon. Si RW aya. Ah, ya. Oh, bae entong war anjing nu sapoe jeung urang ngelo-ngelo. Bae entong warga wae dilongok teh atuh siling-siling euy. Nah. Haji mau kebijaksanaan pisan ka anak buah. Aing mah. Oh, atuh deka euy siling ah atau ku budak siling geus dibawa ke rumah sakit gelan euy. Heeh, atau nama Ji alhamdulillah ngan heueuh kitu teh aning ge euy ka rumah sakit malah. Oh, beak keur da isede duitna. Ah, heueuh nya kitu teh ya. Bae da ti dewek sawareh euy dibere siling. Duh, hebat si Haji cabena euy. Tah dipanen di wae mah si kehed. Bisaan ngurusna euy. Kieu mah. Ah, cai ieu ka masjid euy. Saat wae teh mumpung berang keneh ah. Omekeun heula ya. Kalian mana nya tah di dieu gitu euy. Biasa masuk di dieu ya pegatna teh euy. Lah. Dieu ya kemana jalanannya euy? Dieu gitu euy. Mana gitu ah. Dieu. Dieu. Alah. Aduh. Dieu ya. Ah, kitu pegat euy di dieu mah ya. Nanaonan ya si hajinya euy. Luntah di gunung-gunung kieu padahal mah duruk mumpung alodo bari garing. Nah, pangdulakeun sekalian. Ini jadi amal ibadah tuh. Bila sekalian ka dieu ngaliwat. Keburu hujan deui karunya. Anjir. Wah. Anjing panas kieu euy. Ka ieu nu ngadeweknya. Anjing untung aing teh jadi sate, Haji. Oh, sarua aing oge. Sa ieu euy. Euy. Si RW meureun Haji nempo. Si RW meureun tuh itu. Oh, ah, ieu mah euy geus Interogasi Ji. Geus moal boa si RW ieu mah. Sampeurkeun yuk. Oh. Eta. Jeung lulus jeung naon teh. RW. Siling ieu tuh ngadulak kitu dah. Alah, anjir, hambur aja euy. Sugan teh Allah silingan di saung teh. Urang dewek pangadulekeun jadi mah karunya. Oh, sia teh dula dulu kehed. Oh, Kumaha aing renghek sia teh. Mun jadi belum asin Ji urang duaan. Oh. Oh, atuh hampura nya Ji. Da apa? Dewek ieu neng cai heula euy. Assalamualaikum. Dolokeun kalan. Pas Oh. teu geblek dosa. Bablas eman to gitu ka itu. Heeh. Tahu rek euy. Nang rek balik lah, teu kuat lungse puasa kieu mah. Oh, sarua. Ya atuh hayu ngaragokan. Anjir. Ya kumaha kalan atuh. Ah. Aing teh sidik lungse. Adon digedor.